Teteh aa terang ieu naon namina? Kendi. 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 Ari saur teteh? Kendi. Teh aa dangukeun. Kendi teh didamel tina taneuh. Sareng lebetna aya cayan. Hartosna urang manusia teh didamel tina acining taneuh sareng acining cai. Kendi dibagi dua bagian. Anu luhur nu disebat hulu. Hulu naon? Kendi. Anu handap disebat bujur kendi. Aa nyepeng handapna bujur kendi. Kumaha raosna teu? Kumaha karaosna cenah aa? Tiis. Tiis sae. Hoyong haneut aa. Hoyong. Kin ke aya bujur kompor sok cepeng we heula eta. Teteh nyepeng hulu kendi, cepengan ku teteh. Awas. Tinggalikeun instruksi ti Abah. Kade ngajol cenah hulu kendi. Kade ngajolnya? Ngalieuk gua. Hiji kaluhur, angkat kaluhur. Diangkat cenah. Diangkat kaluhur. So, neng angkat kaluhur. Dua dadetkeun ka handap. Tah, dua ka handap. Kandapkeun. Aa sing kompak ieu. Lamun aa ngadadat neng milu ngadadat. Cicing, tilu digoyangkan. Tah, sing kompak. Pegetet-getet lalauna. Dia ajar ngagoyangkan hela iya weh hela ya. Dia ajar ngagoyangkan kendi sananya. Hiji kaluhur, dua kahandap, tilu digoyang-goyang, digoyang, digoyang, digoyang-goyang-goyang. Hiji kaluhur, dua kahandap, tilu digoyang-goyang, digoyang, digoyang, digoyang-goyang-goyang. Alang pinter. Hiji kaluhur, dua kahandap, tilu digoyang-goyang. Ayo besok goyang-goyang kadinya. Mau dipepeuskeun. Digoyang we hantem iraharek dipepeuskeun ana ari abah. Kangeunaheun maklum atuh panganten anyar. Ke geu lila-lila mah. Lila-lila ge pinter ngagoyang mah sok kapalieu ka dia neng. Majengan. Tah kitu. Siap. Sanes majengan, majeng kapayun. Ai majengan. Ai majengan teh deket majenah lain. Hiji kaluhur, dua kahandap. Tilu kaluhur, opat pantigeun. Bos. Eta si Neng hulu kendi meni krewek wae teu dileupaskeun. Ah, jiga natu. Bongbong ka karek manggi hulu ieu budak. Pageuh nya kana. Meni pageuh. Eta teh nyepeng hulu kendi. Eta teh nyepeng hulu kendi. Komo engke hulu kareta? Komo mun nyepeng hulu hayam cenah. Siap. Hiji kaluhur, dua kahandap. Tilu kaluhur, opat pantigeun. Bros. Tah kitu. Kumaha, Bang? Allah sompel ka hulu-hulu naha? Hulu seep. Seep remek huluna oge. Aya nu nyesa teu, Bang? Teu aya nu nyesa, bujur ancur hulu sompel. Hah? Aya keneh deuleusia. Ceuk aing oge. Sugan teh sompel kabeh ieu hulu. Oh, eta naon eta? Aya nu utama nama ieu. Naonna eta? Cing majeng ka payun tingali. Tingali sok dipayun. Toong tinu liangna. Toong ku Aa. Anu katinggal ku Aa saha eta? Bidadari. Aduh Gusti nu Agung. Modus lain sih itu nyebut bidadari teh. Aya saha cenah ceceh? Dedengnya teh bidarmi cenah. Saha Ratnasari. Oh. Saha Ratnasari. Istri. Oh, istri gitu. Saha. Istri saya. Ah, istri gitu. Pinter. Sok tingali deui nu leres. Tah. Leres? Leres. A hartosna itu. Pami Aa ka mana-mana nu katinggal teh Neng Ratna. Weh kitu. Kitu. Kitu nya? Tah kitu nya. Oh. Sok sana seueur nu geulis. Sok sana geus nu geulis oge nu katingali teh Neng Ratna. Kitu teh. Tapi Neng Ratna we nu katingali teh nya. Ya. Dangukeun. Neng, dangukeun ku Neng. A. Turutkeun omongan Abah. Cicing ka payun. Sok pasikeun etana. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Neng Ratna. Ya Aa. Ya Aa. Gaduh jimat. Rawatan ku Neng. Simpen nu rapi. Bungkus kulawan bodas. Simpen handapan bantal. Sawaktu-waktu. Bilih Aa. Damel. Tebih. Keluar kota.
luar kota, tilu bulan lamina, teui, pami neng, kangen kaa, buka eta bungkusan, dielus-elus. Ayo suka teh dagorkeun ka bawah entas si awa. Geus dielus-elus sok tah. Mun dielus-elus teh neng sok krenyet, krenyet insyaallah. Nyetrum. Neng percaya teu? Teu, Bang. Oh, ulah kuna dirawatan wae atuh. Boong kok teu percaya tapi dicekelan wae. Piceun ka ditu. Tah kitu. Salajengna bae. Aduh, salajengna. Aya keneh wae. Aya keneh wae nuntutan sugan nepi ka pageto ya. Opat, digantosku harupat cinta. Eh cinta, cina. Dicintaeun wae. Heeh. Ieu disebut lilin. Cepengan ku Neng. Eh ku Aa, cing. Jadi pabeulit wing oge ya. Nah, acaranana geus pabeulit, jadi milu pabeulit. Lainna naon soalna mah. Reuwas aya bidadari cik sage. Jeung demurag di sarung teh adak-adak. Ah kieu we bubari lah. Atuh da tadi geus ribut wae bubuka jadi. Heudah unteun geus bubuka tadi teh. Da aya ibu cenah ti haur geulis rek ngokolakeun. Uing teh bujot ari tu bubuka ari tadi telepon deui ribut we cenah. Cepengan ku Neng. Sok. Neng hoyong terang. Saha Abah saleresna? Saha. Hoyong terang. Kenalkeun Abah. Al anak langit. Aya ku kasep aduh. Diseungeut ku Neng upami hurung hartosna Neng teh pinter masak. Eh eta mah bae rek masak mie jeung masak endog wae oge. Sok hurungkeun. Awas jagaan atuh ah. Tah kudu si kompak. Tah kitu. Hiap ka dieu eta na. Cepengan kuduan ka dinya caklak. Cepeng kuduaan. Cepeng kupandangan duaan. Neng Aa ieu teh seuneu-seuneu teh hartosna lambang amarah. Pami hidep duaan dina rumah tangga hidep jaga kapayun. Aya masalah poma ulah carita ka sasaha. Ka kolot ge ulah selesaikeun ku hidep kuduaan. Kitu. Aya seuneu teh panas seuneu nya. Nya, seuneu teh panas. Atawa hartos seuneu si Neng ulah panasan. Ulah panasan Neng. Upami tatangga aya nu meser mobil, meser motor, tekeun panasan. Tekeun panas. Kan biasana ibu-ibu lamun teu pa tatangga abi mah meser mobil. Pak tetangga abi mah meser gelang. Ari tetangga maot mah geuning teu ngomong ka salaki. Pak hoyong gelang, pak hoyong mobil, pak hoyong maot mah henteu geuning. Teu kacumponan jadi bebas. Teu kacumponan tiup eta teh keung kitu nya geulis. Etangan tilu ditiup kuduaan. Bismillahirrahmanirrahim. Sejaniup amarah kuduaan kelayan ucapan bismillahirrahmanirrahim. Iji, dua, tilu. Fuh. Atos heda mana eueuh mana ada kendina geus dipeupeuskeun kendina oge dangis dipeupeuskeun ari ieu geus bukan anu gelas tah kana gelas anu aqua we cenah bae kana aqua we nya tah anu ngandung hartos kumaha cenah eta teh apa nya aya cayan we panas dilebetkeun kana gelas aya cayan supados janten adem anu ngandung hartos kada tiasa mepes hawa nafsu amarah cenah teh kenging gaduh sifat panasan nya neng nya. Tah kitu anu inti nama pangintan Abah atos. Aya nama kantun dipotongkeun wae Abah. Cepengan heula ku Neng. Kecan diasupkeun da. Cepengan. Acok acan diasupkeun. Lebetkeun ka dinya. Nya iraha diasupkeun. Heeh, jos. Ge wae bengi. Angkat atuh baseuh teuing. Baseuh? Baseuh asupkeun deui. Jos. Angkat deui tong lila teuing. Asupkeun deui. Tah dingali diajar ngasupkeun lilin wae heula. Heeh. Ya, tapi kita mah liang gelas mah gede teuing apa? Iya. Ke. Tontotin ka si Neng duaan. Neng, cepengan ku duaan, ku pandangan dua AA. Tong sadaya na Neng pali dieu, congona. Dipotongkeun sing gigi. Dipotongkeun ku duaan duing ka sapat ke dipicir ka tukang tong ditingali. Nya. Bismillahirrahmanirrahim. Hiji, dua, tilu, potongkeun, buang, tukang, tong ditingali, lung, alhamdulillah, hirobil alamin, rengse panginten. Aya keneh, ibu? Aya, bang. Cekap, alhamdulillah, hirobil alamin. Aya keneh, cenah, bang. Kumaha? Eta mah mana Neng Sari bari nyawer ka Abah, cenah. Oh gitu? Sok pitna hari teu teh. Sok calik, Neng.
Hatur nuhun wargi sadaya hapunten anu kasuhun. Sim kuring sapara kanca anu ngokolakeun acara mapag panganten. Atanapi calon panganten ti enjing dugi kasieng ieu nyunkeun ditawakuk bilih seueur kalepatan tangtosna anu seueur nyario seueur salahna nyunkeun dihapunten sakali di nusa ageung-ageungna kalayan ucapan billahi taufik wal hidayah wa pimingkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.